teu aya deui nu mika cinta iwal anjeun, teu aya deui nu mika nyaah iwal anjeun. Pangnyaahna sadunya, pangbageurna sadunya iwal anjeun. Anu heman tur satia, anu heman tur dalia, nurek janji satia ngan ukur anjeun. Dua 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 duh. Naon ditanya, oh deui aing tebot. Geus itu lagu Sunda kurang kudu mengulek. Mangka hade ulah sampai aya istilah teingat kana purwa daksina. Purwa iku witan, daksi iku kasan. Jadi urang Sunda kudu inget ka suku urang Sunda. Nyaeta kudu ngamungolek kebudayaan Sunda. Yantawisna wayang golek. Natrat tiba heula tapi ka ayeuna wayang golek ngayakeun perubahan besar. Anu mana diksaksenan sanes ku urang Pasunda nungku ku saantero jagat dunia. Wayang golek geus tiasa nyengitkeun warisan Tatar Pasundan. Terus kumargi sakitu ka wargi sadayana peuweujeuh Gatot Kaca pesen hayu urang sami-sami ngamumule seni Sunda kabudayaan urang. Eta mah rek naon bae, rek jaiponganana, rek singa Depokna, seni bangereng kudarenggongna, rek calungna, naon deui aya kasapi jeung suring teting naon ngaranna dah. Macam-macam aya degungna, seueur kilidinganana, seueur. Ayo urang sami-sami memulai urang sadaya. Jadi urang ulah sampai keingat kana purwa daksina. Mun sakitu pesan ti Gatot Kaca. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.